Dina rumpa kakawih mojang priangan aya pada anu unina kieu. Umat imut lucu sura seuri nyari larak lirik kepat mojang priangan. Dina eta rumpa kakawih aya kecap umat imut sura seuri jeung larak lirik. Nilik kana wangun kecapna eta kecap-kecap teh kaasupkeun kana kecap rajekan. Ari kecap rajekan teh nyaeta kecap anu wangun dasarna disebut dua kali atawa leuwih. Boh sabagian, boh sagemblengna. Boh sorana angger, boh sorana robah. Gunana pikeun ngawangun kecap jeung harti anyar. Sangkan leuwih tetela para wargi sadayana urang pedar wae ngeunaan rupa-rupa wangun kecap rajekan. Kecap rajekan teh kabagi kana 3 bagian. Anu kahiji kecap rajekan Dwi Purwa, kadua kecap rajekan Dwi Madya, katilu kecap rajekan Dwi Lingga. Kecap rajekan Dwi Purwa Dwi hartina 2, Purwa hartina mimiti. Nyaeta kecap rajekan anu diwangun ku cara nyebut 2 kali engang mimiti wangun dasarna. Contona kecap buntut jadi bubuntut, kecap kolot jadi kokolot, kecap tenggel jadi tetenggel, kecap sepak jadi sesepak. Nuka 2 kecap rajekan Dwi Madya. Kecap rajekan Dwi Madya, Dwi hartina 2, Madya hartina tengah. Nyaeta kecap rajekan anu diwangun ku cara nyebut 2 kali engang di tengah-tengah wangun dasarna. Contona naon? Contona seperti kecap sabaraha jadi sababaraha. Nu katilu kecap rajekan Dwi Lingga. Kecap rajekan Dwi Lingga, Dwi hartina 2, Lingga hartina tubuh. Nyaeta kecap rajekan anu diwangun ku cara nyebut 2 kali wangun dasarna sagemblengna. Sorana aya anu robah, aya anu angger. Kecap rajekan Dwi Lingga aya 2 rupa. Nyaeta nu kahiji kecap rajekan Dwi Murni, nu kadua kecap rajekan Dwi Reka. Nu kahiji kecap rajekan Dwi Murni. Kecap rajekan Dwi Murni, Dwi hartina 2, Murni hartina asli. Nyaeta kecap rajekan anu diwangun ku cara nyebut 2 kali wangun dasarna bari sorana angger. Contona jalma jadi jalma-jalma, hiji jadi hiji-hiji, aki jadi aki-aki, kuda jadi kuda-kuda. Anu kadua kecap rajekan Dwi Reka. Kecap rajekan Dwi Reka, Dwi hartina 2, Reka hartina rupa. Nyaeta kecap rajekan anu diwangun ku cara nyebut 2 kali wangun dasarna bari salah sahijina aya anu robah sorana. Contona imut jadi umat imut, pacul jadi pucal pacul, bere jadi bura bere, belem jadi bulam belem. Palawargi sadayana mung sakitu nu kapihatur hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.